Ibu-ibu. Aduh. Lu pada joget mangga. Kira-kira hiji deui, mangga hiji deui mangga. Ibu hayang joget di kamari. Ya punten Ibu Lurah pasti hajalan mereka payun. Bu Lurah pada joget Bu Lurah. Zeros, zeros, zeros. Maju-maju pasir rahu boys, pasir rahu boys. Pastinya waktu peti harita hati asa sugeman peti anu mimiti anjeun abdi hiji peti harita anjeunna terus bersama sakujur tina awan aya nu kaliwat sakujur maninya itu penting munggaran 15.000.